Mana Pak Wena? Ya. Siapa? Sono tos aya di payuneun urang. Tepuk tangan sadayana. Nah.
langsung, mangga Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Daramang sadayana. Usum naon ayeuna teh? Hiji usum beas keur mahal. Bener teh? Nah, tapi kan tukang tadi ngejual pare. Urang karawang keneh nyebut harna teh. Muka dua, terusum terboga duit. Muka tilu, usum hujan ngecerai. Loba nu kawin, tapi loba nu cerai. Muka hiji meni rowas. Urang dia ibu-ibu ngumpul kabeh. Barang ditanya teh-teh rana lain. Lain pak, baru gak salah dia juga teh rana. Rana mau ngawin sekarang lah. Bendingan kurang kamu cinta boga kene tradis. Tradis. Bang dia bah. Apa kan dia? Oh. Abah. Abah ngaranna saha? Hah? Ta? Yuy. Yuy. Yus, yus. Ulah coba karek kanjut, Bah. Bah. Di dia keur naon? Nah. Urang mana, Bah? Jakarta. Jakarta. Lain urang Kamoji. Ai di dia keur naon urang Jakarta? Mana jadi urang Bencan? Ya, oke. Okay. Pasrami, RT seberaha. Genap. Saya ketua RT. Haji, mana Haji? Di ada. Saya. Hah? Jadi. Main jadi RT aja nak. Ah. Bukan memajikan apa? Bencan. Cicing bau lah yang diranain sih. Apa boga pamajikan teh? Budak. Emang ke mana majikan anak? Belakang. Maot apa cerek? Paraban majikan teh teu kabur. Bismillah cerekna. Ya, sila. Terus. Seberapa tahun? Sila. Boga anak. Kunaon mau abah tuh manjur. Aina cicing di imah sorangan apa kontrak? Hebat tuh buka imah sorangan. Kade lo di Kerawang tuh buka imah sorangan tuh hebat. Sebab lo pun tuh buka imah. Benar tuh pak? Bahwa imahnya menang meli, menang nyan. Nyan? Nyan. Pindah di Jakarta kan dia menuturkan pemajikan. Harap pak. Oh? Orang tuna orang dia nyangga sih teh kurang Jakarta sih teh kamojing mah kamojing gue gawe lah gue non ayo dahar di mana di gawe ah itu di gawe menang dahar di mana ayam mana naon tah di antara nak ini rezeki ayam berarti nu naon rezeki ayam teh dibere sangguna apa kuli manggul sasapu bebersih jaga kebon jadi hansip naon ah ngalah duit nanti nu naon kuli kuli naon pasir gitu tidak tadi manggul pasir ah ah hansip hansip buat pasir di mana? Buat pasir nes lagi. Oh, bos lagi. Siapa yang menurut seberapa? Rp10.000 Hah? Maunya 10 siapa ya? Iya. Sekali bongkar 10. Sabar kali bongkar siapa ya? Ya, gimana ini pak? Menang tilo. Kadang, kadang 5.
Ente, pangsal tikna dua. Guys, pertanyaan abah. Oh iya gawe tak? Oh, tuh buka duit atau? Ente, guys. Naon hartina helaran? Awewe, lain. Helaran, go. Helaran, naon hartina? Ya, abah nanggung pasir ta, nanggung pasir lobaan. Tapi helaran ngarana, naon cina? Ini, lain. Abah nanggung pasir, tujuhan, bari nyanyi. Tapi helaran. Helaran teh kania arak arak pau pau naon cina naon cina pau naon cina pau pawei. Hei, orang lagi. Nyaho tak? Nyaho tak? Helaran teh. Helaran teh. Hartina. Hartina. Arak-arakan. Arak-arakan. Iring-iringan. Iring-iringan. Pawai. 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 Abah, ayo narek pawai naon. Pawai, seni dongdang. Naon cenah seni? Dongdang. Ali eta pos Hansip Saru di Banyu eta. Abah di arak-arakan ieu bagian naon? Kade ulah bagian kena rebutan. Seni dongdang. Bagian naon? Hah? Bagian naon abah? Panggung saha? RT seberapa? RT RT 2 RW 6. Mana dongdangna? Oh, abang ge bagian nanggul. Oh, atuh kun anteu make pangsi. Teu boga. Meuli pangsina ya. Meuli pangsi. Ya. Buka lah baju jintarana. Meuli pangsi. Heeh, guys. Pak Kades apa? Ya? Pak Kades apa ngaranna? Hah? Pak Kades apa bener Pak Kades? Lurah naon? Hah? Lurah naon? Kan lurah sorangan teu apal sia. Hei, lurah naon? Lain seuri aing nanya ngaran lurah saha? Pak Kades. Oh, Pak Kades. Sampur kan, sampur kan? Saha? Nyaho iya, ngarana saha? Ngarana? Sah jadi. Rana ya waduh dia. Udah ingin ke siapa? Ayo udah ingin ke siapa? Kapan mau buahin di modalan ya bro? Ayo merasa ngarang kawin ke laki-laki teh ke kerja. Ayo kita kawin. Ayo, naik tuh mereka orang dia kawin. Ayo udah taksir tuh, bang iya sekalian orang budaya ya. Orang sekalian kawin ke si apa hiri hiri dengan enak. Ayo tuh lebih pikir resep. Ngomong. Ayo tuh. Di desa iya, ayo lebih pikir resep buah bang tuh. Sangat. Bukan sangarana. Wes kudu nyebrangkan ye cicit kana. Kekeh bagianana. Sangarana. Bukan, sebutkan. Cing tarik sebut ngarana saha? Apa resep ka saha? Ayo. Ieu lah nyana tuh, Pak. Sok ngareos ka saha? Sok ieu salu, ieu salu saha? Saha. Kul dikawinkan poe nyana. Saha. Hah? Saha sentarik, sentarik. Apa rasa ke saha? Yati. Yati.
itu lain. Lain sih. Ya di mana? Yati mana? Yati mana? Tadi yang naik tak? Tadi yang naik tak karena ini? Ya, naik tak? Hah? Tadi yang naik tak? Tadi itu tuh, lo pake itu sweater, jaket. Naik tak itu tadinya? Kak itu naik tak? Hah? Ma? Daya Yati RT seberaha RT genep Biati RT genep ayah Allah. Woi Biati kok bisa lagi nungguan Biati RT rana lain Biati itu rana lain ya yuk. Biaya apa Parawan dia teh. Ya Allah ya Robi. Anak saha. Wes panggil RT kena cak tu RT kena dia. Walah. Maya ini mah. Teh. Ayah dia RT kena ngarana Yati. Ayah kita sudah bisa salah. Gelo kita salah. Tanya ke Bapak saya, ke Pak RT, ya di mana tanya? Tanya. Ya di mana, Pak? Ya di. Sama. Di tukang hidup lain. Tanya, rumah saya di mana? Hah? Di mana? Buat Pak RT tanya. Ya di mana, ya di mana? Hah? Era di dia. Oh, Bapak. Gitu, Pak RT. Gitu, tolong di kamera, tanyakan ya di mana. Ayo, mudah-mudahan ieu helaran sing nyanda kaberkahan. Amin. Kamulyaan. Amin. Karahayuan. Amin. Ieu helaran teh ngalambangkeun gotong royong. Amin. Tanda syukur. Amin. Cirining jelema teu korek. Nu disebutna sedekah bumi. Naon cenah? Ngaluarkeun naon hasil tatanen, hasil palawija, hasil ngebon, hasil pepelakan dikaluarkeun di arat engkena di dahar ku sare. Mudah-mudahan tukang tani sing sugih mukti. Tukang dagang sing berat benghar. Barudak sing calageun. Sing balageun. Mudah-mudahan para pamimpin sing aradil, bijaksana, rahayatna mudah-mudahan sing silih tulungan, silih auban, silih dedehan, silih welasan, silih asihan. Mudah-mudahan panyakitna sing tarbih, mudah-mudahan rezekina sing caraket. Mudah-mudahan urang sadayana salamina aya di nupanang tayungan Gusti nu Maha Suci. Atos bah. Aya weh. Aya weh. Heeh. Ocan ka dieu, Pak. Aya tapi awewena ngaranna. Kumargi si Abah nalinglung. Di naek sina kawin bingung neangan awewena. Kawin dituna tapi 10 tahun ka hareup. Oke, helaran 10 tahun deui si Abah manggih jodohna. Hatur nuhun. Mudah-mudahan urang sadayana selamat di perjalanan, selamat bagi tujuan. Dan helaran budaya
warga masyarakat desa Kamujing di Pitembian. Pun sapun sapun sararun pasanggurang lumuhun mugia nada jembar pangampura mugia Gusti nu masuji ngajaga ngariksa beurang kalawan peuting bra sing panjang mata malakon. Thank you.
peserta